Hidup bahagia membuat awet muda. Itu sebabnya buang semua masalah. Jangan lupa simak Radio Cahaya. Gelombangnya 105,3. Bagi para pendengar yang ingin menyampaikan masukannya, dapat mengirimkan pesan SMS atau WA ke nomor 0816228904. Pagi-pagi ke Kota Raja. Tidak lupa bawa bekalnya. Dengar terus Radio Cahaya, insya Allah banyak hikmahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. 105.3 Cahaya FM, Cahaya Iman, Cahaya Kehidupan. Sobat Iman, alhamdulillah dina dinten anu berkah ieu, hayu urang panjatkeun syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kumargi urang sadayana masih dipabarinan rahmat, hidayahna sareng nikmat oge alkunu Allah dipaparinan. Sareng ka istiqomahan dugi ka ieu urang sadayana tiasa ngupingkeun 105.3 Cahaya FM. Salat sinareng salam mugi Allah curahkeun ka junjunan urang sadayana ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ka para keluargana, ka para sahabatna, dugi ka urang sadayana umatna anu salawasna ngajalankeun sunnah-sunnahna. Sobat Iman, alhamdulillah tepang deui sareng abdi Kang Tegar dina pedaran pangawasan Cahaya siang ieu anu dimancarloskeun di studio Cahaya FM di Jalan Renaga kilometer 3 Desa Nagrag Selatan, Kecamatan Nagrag, Kabupaten Sukabumi. Kumaha kabarna sobat Iman sadayana? Mugia sadayana dina kaayaan sehat walafiat sareng dina lindungan Allah Subhanahu wa taala sareng istiqomah oge ngupingkeun 105.3 Cahaya FM. Sobat Iman oge tiasa ngabantos dina nyebar luaskeun akan ayana Radio Cahaya FM ieu. Kaget sobat Iman anu emang di luar jangkauan frekuensi radio Cahaya FM tiasa diakses ngangge internet nyaeta tiasa dina website radio di www.cahayafm.com sareng tiasa diakses nganggo aplikasi di Androidna download di Play Store namina Radio Cahaya FM Sukabumi sareng tiasa diakses oge live streaming dina fanpage Radio Cahaya FM 105.3 sareng akun official Ustadz Salman Al-Farsi LC hafizahullahu taala. Itu sobat Iman edisi siar dina Salasa siang ieu 23 Safar tahun 1444 Hijriah atau di tanggal 20 September 2022. Insyaallah urang sadayana bade ngupingkeun pangawasan anu bade dipaparkeun ku guru urang sadayana Ustadz Salman Al-Farsi LC MPD hafizahullahu taala. Alhamdulillah pun guru tos dongkap di Radio Cahaya FM. Urang sapa ka pun guru tos dongkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabarna Ustaz? Alhamdulillah sehat. Kumaha Ustaz perjalanan tadi lancar? Lancar. Alhamdulillah. Estimasi sabaraha menit Ustaz di bumi Ustaz ka radio ieu? Pamina motor setengah jam, pamina mobil 1 jam. Masya Allah. Alhamdulillah lancar ya. Alhamdulillah sahabat iman, Ustaz Salman Al-Farsi LC MPD hafizahullah taala. Alhamdulillah dina kesempatan ieu sehat sareng insyaallah bade maparkeun deui pangawasan pendidikan keluarga anu judulna teh palanggaran anu ngarusak rumah tangga. Ya. Mangga ka sobat iman sadayana kumargi pangawasan ieu bade dimulai kangge sobat iman nu hoyong naros tiasa nyampaikeun patarosanana dina SMS atau napi di WhatsAppna di nomor 08 hiji genep 228904 sareng tiasa di layanan teleponna di 0811 11 77 035. Sakali deui kangge sobat iman sumangga nu hoyong naros tiasa nyampaikeun patarosanana dina SMS atau napi di WhatsAppna di nomor 08 hiji genep 228904 sareng di layanan teleponna di 0811 11 77 035. Urang masukkeun waktosna ka pun guru sareng ka sobat iman sadayana wilujeng ngupingkeun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق وقال صلى الله عليه وسلم وقال أيضا ولا تهلكوا بأيديكم إلى التهلكة وقال صلى الله عليه وسلم لا ضرر ولا ضرر. Dulur-dulur sahabat anu sami-sami ngadangukeun dina ieu siang, para sahabat Radio Cahaya FM anu alhamdulillah urang sadayana masih dipaparinan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, tiasa hadir kana ieu pangaosan di mana we ayana nuju ngadangukeun kana ieu pangaosan. Mudah-mudahan sing dipaparinan ku Allah kesehatan, sing dipaparinan ilmu nu manfaat, sing dipaparinan keberkahan keluargana, mudah-mudahan sing saroleh, sing dicatatkan ku Allah kenging taufik sareng hidayah Allah Subhanahu wa taala. Salawat sareng salamna mugi dicurahkeun ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, nya keudi urang salaku umatna dugi ka dinten kiamat. Dulur sahabat CFM dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, insyaallah urang lajengkeun deui pembahasan tentang perkara-perkara anu ngaruksak rumah tangga. Di pertemuan anu kalewat urang terus ngajelaskeun diantarana nyaeta nu ngaruksak rumah tangga teh nomor kahiji ninggalkeun salat, nya nomor kadua kemudian tabarruj. Naon tabarruj teh? Nembongkeun aurat, nembongkeun pikeun istri, nembongkeun aurat atanapi nganggo acuk pakaian-pakaian anu bisa ngundang syahwat, nya henteu ditutup auratna. Ya nomor katilu nya di antara nu paling berbahaya ngaruksak rumah tangga urang nyaeta at-tadkhin. Naon ari tadkhin teh? Rokok, nya rokok ieu nya anu biasa disedot gitunya ku bapak-bapak, biasana anu resep teh lalaki, teu saalitnya istri oge sebagianna resep kana ngarokok. Tah ngarokok ieu ge mangrupikeun bagian tina anu ngabahayakeun pikeun rumah tangga urang. Dilihat dari berbagai sisi ya. Di antaranya nyaeta menurut semua para ahli kesehatan bahwa dokter ini disepakati membahayakan, sehingga yang menjadi syiar dina setiap bungkus rokok didinya aya tulisan rokok membunuhmu, ya, rokok membunuhmu. Sudah jelas itu tulisanana menggambarkan bahwa hasil kajian dan juga penelitian para ahli kesehatan bahwa dokter itu membahayakan tubuh, ya, membahayakan fisik orang, ya. Komo ieu nu ngabahayakeun teh dibawa ka imah, ya. Sudah menjadi budaya, dijadikan kebiasaan, ayeuna diasupkeun ka imah, kemudian berimbas pengaruh negatif teh ka nu aya di bumi, ya, terutama ka murangkalih, nya kitu deui ka indung ka istri urang atanapi kanu nuju hamil, maka itu bisa berpengaruh merusak, ya, ngabahayakeun kana kesehatan keluarga urang, ya. Jadi secara umum bahwa rokok teh membawa penyakit, ya, seueur pisan penyakit-penyakit anu ditimbulkeun tina rokok, ya.
Kenapa menimbulkan penyakit? Karena rokok ini mengandung nikotin, ya, nikotin. Dan penelitian sudah dilakukan oleh para ahli bahwa nikotin ini adalah materi yang sangat berbahaya. Nah, dihasilkan tina tembakau, ya. Kemudian nikotin ini membahayakan paru-paru, ya, kemudian nafas, kemudian membahayakan tenggorokan juga, terlebihnya karena otak orang, ya. Kemudian nikotin juga ngajadikeun orang kecanduan, ya, kecanduan. Kemudian asapnya pun ngabahayakeun karena paru-paru, ya, bisa menimbulkan kanker, serangan jantung, jeung sajabana, ya. Dijelaskan di dia, ya, bahwa negatifna jalma anu mengkonsumsi rokok, ya, karena dia sedang menyerap materi kimia, ya, materi kimia diantaranya karbon, ya, anu bisa nimbulkan sarotan, sarotan teh kanker gitu nya, jeung sajabana, bahkan menyerang termasuk karena mata, kemudian karena paru-paru, sistem pernafasan, jeung sajabana. Maka dari itu sangat-sangat membahayakan, ya, sangat-sangat membahayakan. Bahkan seolah-olah orang yang merokok itu memasukkan racun karena awakna, sehingga berkumpullah racun itu, dan nanti akan terasa di saat kurang tos usiana lanjut, tos usia bapak-bapak, tos usia sepuh, tak mulai tina hasil kecanduan rokok itu ngabahayakeun karena kesehatan, ya. Di antara bahaya-bahaya rokoknya di sisi kesehatan diantaranya nyaeta kanker pernapasan, kanker tenggorokan, ya. Kemudian hati juga menimbulkan serangan jantung, ya. Kemudian dari sisi bibir, ya, pun kena, ya. Kemudian dari lambung, ya, itu pun kena. Apalagi bagi istri anu nuju hamil, ya, seueurna keguguran, kemudian kurang bertambahna berat badan janin, ya. Bahkan kebanyakan bayi yang meninggal, ya, itu akibat dari sebagian faktornya adalah kusabab ngarokok, ya, kusabab ngarokok. Begitu pula murangkali budak alit kitunya bayi tiba-tiba ngagaduhan penyakit paru-paru, itu akibat tina orang tuana ngarokok gitunya, ngarokok di bumi, ya. Itu dari sisi kesehatan. Dari sisi dari sisi ekonomi pun sami, yang ngabahayakeun pisan di keluarga, ya. Komo lamun si bapak nanti terus nyanu gitunya, terus nyanu karena rokok, pasti dina sapoe sadinten teh seep rokok teh minimal sabungkus lah, ya, minimal sabungkus, ya. Aya oge nu 2 bungkus, 3 bungkus. Ayeuna harga rokok sabaraha, ya. Aya 20.000, aya 30.000. Eta kali sabulan, ya, kali sabulan, ya. Maka pengeluaran jang rokok hungkul, ya, jang rokok hungkul taruhlah 20.000 misalnya, kali sabulan udah 600.000, ya. 600.000 jang rokok kali ana 10 bulan terus 6 juta, ya, 6 juta tambah 2 bulan deui jadi 7.200.000, ya, dikalikan bertahun-tahun, maka jelas itu pengeluaran, ya, pengeluaran yang tidak terasa. Belum lagi kalau nyanuna 2 bungkus, tentu pengeluarannya oke lebih besar gitunya. Nah, nyakit dari sisi ekonomi pun mengganggu, ya, pengeluaran rumah tangga. Nyakit nyontokeun teu bener, ya, dari sisi akhlak, sikap. Padahal orang tua itu sebagai teladan, ya, sebagai suri teladan yang baik anu kedah dipika contoh ku urang kalihna, sedangkan bapak ngarokok, maka otomatis anak nage nyonto. Oke, lamun di mana tos dewasa
maka akan tumbuh sesuai anu ditingali ti orang tua. Nah, orang tua langsung ngarokoknya pasti anaknya pasti bakal ngarokok terus seperti itu. Ya. Coba lamun eta acisnya digunakan kangge ngabenerkeun imah misalnya, kangge nabung, kangge umroh jeung sajabana, tentu bakal langkung leuwih seueur manfaatna tibatan ayeuna disaepkeun pikeun ngarokok seperti gitu. Tentu ada sebab-sebabna ya, kunaon ieu rokok teh make menjadi budaya di urang. Nu pertama nyaeta ada kesalahpahaman ya, keyakinan anu salah terkait dengan rokok. Nah, di antarana pertama nya rokok teh cenah mah bisa ngajadikeun urang fokus cenah gitu. Jadi konsentrasinya jadi lebih terarah mun. Terus nu kaduana rokok teh cenah uber tunuh. Jadi mantakan lamun teu ngarokok teh tunuh, tapi lamun ngarokok jadi cenghar cenah gitu. Nu katiluna ya, rokok teh penyedap makanan. Jadi lamun beres dahar, lamun teu ngarokok teh asa can dahar gitu dah. Ya, jadi penutup makanan teh rokok. Nah itu. Kemudian kesalahan berikutnya kesalahpahaman gitunya. Jadi lamun ngarokok teh asa pede cenah gitu. Asa pede, percaya diri. Terus henteu naon teh henteu gugup gitu tah. Jadi nyesep teh asa membuat orang teh jadi lebih dewasa cenah gitu. Ya itu teh kesalahpahaman ya yang perlu diluruskan. Justru merokok ini sebenarnya nabung penyakit ya, walaupun kita pede misalnya jadi tetunuh, sebenarnya ada alternatif nu sanes ya, alternatif nu sanes seperti kopi ya, permen jeung sajabana ya, itu bisa menggantikan posisi rokok seperti gitu. Nomor kedua, karena pendidikan keluarga ya, pendidikan keluarga oge eta menjadi faktor kunaon keluarga teh ngabiasakeun kana rokok. Ya tadi teh pengaruh ti orang tua, terutama tinu janten suami atanapi pun bapak ya, sehingga murangkali pun tumbuh ningali contoh tinu janten ibu ramana ya. Dan dina Al-Qur'an diwanti-wanti ya, jangan ulah ngikut karena kebiasaan negatif ti nenek moyang, ti orang tua, termasuk masalah akhlak kebiasaan ya. Rokok termasuk kebiasaan negatif. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana ya. Dan jika dikatakan kepada mereka orang-orang kafir ya, maksudnya orang-orang yang tidak beriman, ittabi'u ma anzalallah, ikuti apa yang diturunkan ke Allah. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Akhirnya mereka tidak mau ngikut kebenaran, lebih memilih ngikut karena naon anu di dapati ti nenek moyangna, ti bapakna ya. Sebab mereka tumbuh ningali contoh moyangna sapertos kitu nya, akhirnya tumbuh seperti gitu ya. Jadi anak teh pasti bakal nuturkeun nu janten kolotna sok ngarokok, maka budakna pasti ngarokok. Maka lamun ieu teu diputus ya, artinya harus ada pendidikan ke anakna tentang bahaya rokok ya. Misalnya bapakna ngarokok, anakna henteu, maka itu sebuah usaha yang luar biasa gitunya. Hayong memutuskan mata rantai kebiasaan seperti itu ya. Kita berbicara skupna keluarganya, bukan berbicara skupna politik ataupun ekonomi dan lain sebagainya, ente, tapi orang skupna keluarga ya, keluarga kumaha carana keluarga orang bisa dijaga tina pengaruh rokok. Sebab lamun budak geus weuh kana rokok gitunya, enam kan budak SMP SD geus waraw kana rokok teh ya, bahkan karena daya belajar, daya ingatnya oge pun menjadi kurang gitu dah ya. Belajar di sekolah lamun sueuh kana rokok teh ya. Nu katiluna nyata faktor pengaruh ti nu janten teman-teman ya, kawan-kawan ya, babaturanana ya di sekolah hiji jeung tukang ngarokok ya, pasti bakal kabawakeun ngarokok
Ya, Rasulullah SAW terus ngawanti-wanti orang kedah milih-milih babaturan. Ya, pilihlah teman-teman yang soleh, teman-teman anu hade, teman-teman anu tara ngarokok. Sebab teman-teman anu tara ngarokok pasti hasil tina pendidikan di keluargana. Sehingga keluargana teu ngarokok, maka anakna pun teu ngarokok sapertos kitu. Maka itu nu kedah di perhatoskeun ya, pikeun ka murang kalih urang sadayana. Kemudian nu berikutnya nyata pengaruh ti lingkungan. Ya, lingkungan nu aya di kampung, ya babaturan ulina, ya kolot-kolotna sepuh-sepuhna pada ngarokok, maka akhirnya menjadi ngarokok. Termasuk ya pemuka agamana. Ya, pemuka agamana ngarokoknya pasti murid-muridna oge pasti bakal ngarokok seperti gitu. Ya, padahal rokok ini juga menimbulkan bau tidak sedap. Ya, bau tidak sedap. Ya, sehingga orang yang dekat-dekat dengan perokok pasti bakal kacium dah bau nate moal nyaman. Orang diuk jeung bau haseup bakal kena baju orang ge. Kadang-kadang abdi lamun euih ka rumah gitu nya ngahiji jeung tukang ngarokok pasti baju teh bau rokok. Ya diprotes kuno aya di bumi teh ku istri teh. Ya kusabab ya lingkungan tadi tidak ente bisa ngahindarkeun dina masalah rokok seperti itu. Ya. Nah, itu diantara faktor-faktor penyebab ya. Faktor penyebab kenapa budaya rokok ini menjadi merajalela di berbagai tempat seperti itu. Nah, salajengna nyaeta jalma nu tos nyanu hoyong berhenti, maka itu butuh perjuangan anu teu mudah gitu nya. Urang hayang eureun hayang tina ngarokok butuh perjuangan yang tidak mudah, berat gitu nya ninggalkeun rokok teh sabab naon, sabab tos nyanu. Maka orang kedah memahami betul tentang hukum ya, hukum rokok, bagaimana Islam memandang rokok ya. Pami urang ningali kana ayat-ayat Al-Qur'an, maka tentu moal aya bahasan rokok moal aya dina Al-Qur'an. Dina hadis oge moal aya bahasan rokok teu aya gitu nya. Tapi nu jadi pembahasan teh nyaeta Al-Qur'an itu selalu melihat setiap yang membahayakan maka itu harus dijauhi. Itu anjuran dari Al-Qur'an. Setiap yang membahayakan itu harus dijauhi, dan setiap yang bermanfaat maka itu yang diambil. Nah, rokok ini masuknya yang bermanfaat atau berbahaya. Maka kalau kita tanya kepada ahli kesehatan, maka pasti mereka akan menjelaskan rokok itu sepakat para ahli kesehatan yang membahayakan. Ya, membahayakan, bahkan membahayakan lagi lain pikeun diri orang, tapi pikeun nu aya di sekitar orang. Makana aya perokok aktif, aya perokok pasif. Perokok aktif manehna nu ngarokok ngabahayakeun kana dirina nya kitu deui ngabahayakeun ngabahayakeun awakna. Sedangkan perokok pasif manehna teu ngarokok, geus sok ngahiji jeung sok ngarokok jadina kena imbasna. Ya, mentakan aya boga penyakit paru-paru tara ngarokok gitu nya. Aneh, ngarokok tara tapi boga penyakit paru-paru. Ti mana manehna boga penyakit kitu? Ternyata ti nu sok rerejeungan jeung jalma anu ngarokok. Ya, apa hukumna? Syurbud dukhan ya, dijelaskan di Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an selalu ngahalalkeun perkara-perkara anu thayyib, perkara-perkara anu baik. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakum thayyibat. Para sahabat naros ka Nabi sallallahu alaihi wasallam naon wae nu dihalalkeun pikeun kaum muslimin. Maka diwaler ku Allah Subhanahu wa taala, uhilla lakum thayyibat. Aku menghalalkan bagi kalian perkara-perkara yang baik. Ya, wa yuharrimu alaihimul khaba'is, dina surat Al-A'raf ayat 157 Allah ngaharamkeun perkara-perkara anu khaba'is. Naon ari khaba'is teh? Anu ngabahayakeun racun. Ya, racun nu aya dina awak urang. Ya, bahkan dina ayat sanes wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Janganlah kalian membunuh diri kalian. Ya. Sesungguhnya Allah Maha Penyayang. Jadi Allah nyaah ka urang. Maka saking nyaahna setiap perkara nu ngabahayakeun ku Allah dicaram. Maka piraku ayeuna urang sebagai seorang muslim paminingali kana ayat ieu, piraku urang teu nurut ka Allah. Ya.
pan urang teh meureun hayang jadi jalma muslim anu bener, jalma muslim anu taat, nurut. Urang lamun teu nurut ka Allah, nurut ka saha atuh? Allah memerintahkeun urang supaya naon? Supaya ngajauhan perkara nu ngaruksakan awak. Sedangkan rokok geus jelas siarna ge membunuh, berarti kudu dijauhan. Lain malah sabalikna gitu nya. Ya. Wa tadkhin yaj'alul insan yaqau fil amradil muhlikah. Jadi rokok teh menyebabkan manusia ya jatuh kepada penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya, seperti tadi kanker, ya serangan jantung dan seterusnya. Ya. Ya, selain juga tadi menimbulkan penyakit ngabahayakeun penyakit itu di boros ya. Ya, Al-Qur'an melarang boros. Ya, wa tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Janganlah aranjeun boros sebab Allah tersep ka jalma-jalma nu boros. Wala tubadzir tabdzira. Dan ulah sampai anjeun ya, berlebihan dina menggunakan harta. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Jalma-jalma nu sok boros berlebih-lebihan dina ngaluarkeun harta karena hal-hal anu teu bermanfaat, bahkan menjadi racun dibikeun urang. Ikhwana syayatin eta teh sabenerna mah dulu-dulurna setan. Wa kana syaitanu li rabbih kafura. Jeung setan teh kacida ingkarna ka Allah Subhanahu wa taala. Wa tadkhin israfun wa tabdzirun lil mal wa tadyi'un lah wa qad nahal Islam an dzalik. Jeung ngarokok teh mangrupikeun ya pemborosan ya, pemborosan. Wa ajma'al fuqaha ala wujubil muhafadzah ala daruratil khamsi. Para ahli fikih sepakat ya setiap perkara nu ngabahayakeun kana awak urang, ngabahayakeun kana akal urang, ngabahayakeun kana kehormatan urang, ngabahayakeun kana harta urang, ya ngabahayakeun kana agama urang, kudu dijauhan. Kudu dijauhan. Ya. Teu aya nu marentahkeun supaya urang misalna cenah naon gitu nya, teu aya. Sadayana ge marentahkeun supaya ngajauhan. Nah kecuali dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la darara wala dirar. Kaidah umum dina hadis Nabi la darar. Jelema muslima tara ngabahayakeun dirina, la darar. Ya, teu wani ngalakukeun hiji perkara nu ngabahayakeun kana dirina, wala dirar. Jeung teu wani jeung ulah ngabahayakeun batur. Sedangkan dina rokok ngabahayakeun diri urang nya kitu ngabahayakeun batur. Ya. Nya kitu dina hadis nu sanes, ya. Innallaha kariha lakum salatan. Allah teu suka kana tilu perkara, di antarana nyaeta idaatul mal. Non idaatul mal teh menghambur-hamburkan uang. Menghambur-hamburkan uang. Bahkan dina poe kiamat mungkin nu bakal ditanya ku Allah dina pengadilan Allah, di antarana nyaeta awak urang dipake naon tah. Awak urang dipake naon. Namun awak urang dieusian ku rokok, maka pertanggungjawabanana berat di payunan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bahkan dina ayat nusanes, dina hadis nusanes, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara bagusna agama seseorang ninggalkeun perkara nu teu bermanfaat. Nu teu bermanfaat ieu kudu ditinggalkeun, komo ieu mah lain nu teu bermanfaat tapi nu ngabahayakeun kana awak urang maka kudu ditinggalkeun. Nu teu bermanfaat kudu ditinggalkeun, komo ieu mah ngabahayakeun. Ya. Kemudian fatwa ulama ya di Indonesia heula we nya, di Indonesia heula. MUI memfatwakan ya bahwa rokok itu dua hukumnya. Pertama haram. Ya haram terutama bagi ibu-ibu, wanita hamil, anak-anak. Nu kaduana makruh. Ya teu aya nu nyunahkeun kana ngarokok, teu aya. Atanapi nu ngahalalkeun ya sakumaha dina hasil rapat nanti pokokna mah dina hukum Islam anu 5 wajib, sunnah, mubah, makruh, haram ya. Rokok itu jatuh di antara dua hukum, antara makruh jeung haram sakitu menurut fatwa MUI ya nu dipimpin ku harita waktu sarita wakil presiden urang sadayana Kiai Haji Ma'ruf Amin, ditetapkan disahkan ku anjeunna ya teu meunang ngarokok di tempat-tempat umum, teu meunang ya di urang apanya di tempat umum, bahkan dina pengajian oge ngarokok kadang-kadang
di kampung-kampung, ya. Subhanallah, cing atuh ya ngarokok teh sorangan we lah ulah sok di tempat batur ngaganggu ka batur. Bau haseup gitu kan. Seperti itu. Ya, nya kitu di fatwa Muhammadiyah ya mentarjihkan lebih kepada haram. Ya, fatwa Muhammadiyah. Ya. Nya kitu di fatwa fatwa Al-Lajnah Daimah di Saudi, syurbud dukhan haram. Ya. Menghisap rokok itu hukumnya haram. Wazira'atuhu haram. Ya. Menanam tembakaunya pun haram. Walitijaru bihi haram. Melakukan bisnis jual beli rokok pun hukumnya haram. Ya. Alasannya sama. Ya, lima fihi minad dararil azim. Ku sabab dina rokok teh mengandung bahaya nu kacida besar, kacida agung. Maka rawiya fil hadis sakuma berlandaskan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la darara wala dirar. Teu meunang ngabahayakeun diri jeung teu meunang ngabahayakeun batur. Jadinya ya kitu dia berdasarkan ayat Al-Qur'an wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Allah ngahalalkeun perkara-perkara anu sae, nu baik, nu bagus, anu bermanfaat, anu menyehatkan, wa yuharrimu alaihimul khaba'is, jeung ngaharamkeun perkara-perkara anu ngabahayakeun, perkara-perkara anu jadi racun, perkara-perkara anu bakal nimbulkeun penyakit kana diri urang. Nya kitu di fatwa Al-Azhar. Ya, fatwa Al-Azhar didinya dijelaskan sakuma dina Al-Hadiyus Sahih juz pertama halaman 57, syurbud dukhan sabata yaqinan min ahli al-ma'rifah wal ikhtisas wa min al-mu'tamarat tibbiyah al-alamiyah dararuhu bis-sihah. Ya, menghisap rokok sebagaimana ditetapkan secara yakin tuh, lain ragu-ragu deui, yakin benar. Min ahli al-ma'rifah wal ikhtisas, berdasarkan para ahli ilmuwan, ya, para peneliti, baik dari kalangan ahli kesehatan atau napi kalangan ilmu agamawan, ya, agama Islam. Nya kitu dina muktamar kesehatan dalam sekupnya dunia internasional, dararuhu bisihah, menjelaskan bahayanya terhadap kesehatan. Lima yusabbibuhu min saratanir ri'ah, sebab menimbulkan kanker paru-paru, wal hanjarah. Tuh. Ya, wa kama annahu darun bil mal. Nya kitu dia ngabahayakeun kana harta. Ngabahayakeun kana harta li infaqihi fi ma la ya'udu 'ala al-insani bil faidah. Ku sabab ngagunakeun eta harta tapi henteu aya manfaat pikeun kana diri urang. Lain manfaat nu aya tetapi madarrah. Naon madarrah teh? Sesuatu yang berbahaya. Bahkan disamakeun, ya. Saur mufti anu sebelumna, ya, mufti Al-Azhar sebelumnya nyata Dr. Nasr Farid anjeunna ngajelaskeun at-tadkhin haramun bi kullil maqayis syar'iyyah. Ngarokok teh hukumna haram berdasarkan kias manapun. Ya, geus boga dina Al-Qur'an mah, geus boga dina sunnah mah. Ya, geus boga dina ijma lagi, bukan hanya ijma para ulama, ijma'na para ahli kesehatan. Ya, semua ahli kesehatan seluruh dunia mengharamkan rokok. Ya. Jadi semua kias manapun tetap rokok itu haram. Ya. Mentakan ayat sebagian ulama udud disebutnya, ulama udud teh mencura mah resep-resep ngudud gitu nya. Berdalil nate dikiaskeun kana naon, kana bawang gitu nya. Kana bawang, ya. Bawang jeung rokok beda. Ya. Teu bisa disamikeun. Ari bawang mah menyehatkan, sok sanajan bau. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kaum muslimin masuk ke masjid setelah makan bawang. Bahkan Nabi merintahkan supaya ngajauhan, ulah deket-deket ke masjid, ulah salat di masjid. Ya. Teu bisa disarwakeun antara bawang dengan rokok. Bawang itu, nya bawang teh tumbuh-tumbuhan menyehatkan, sok sanajan bau. Sedangkan rokok beda. Rokok itu dia bau sekaligus membahayakan. Beda. Ya. Jadi kiasna tidak tepat. Ngiaskeun kana bawang. Ya.
Jadi saur mufti Mesir Dr. Nasr Farid Wasil anjeunna ngajelaskeun at-tadkhin haramun bi kullil maqayis syar'iyyah, bahwa rokok itu haram dengan berbagai kias syar'i, kias manapun, menggunakan kias manapun, kiasun aulawi, ya, kias musawi, dan kias manapun. Lima fihi minal idrar, kesebab dina rokok mengandung bahaya. Bil mudakhin kajalma nusuk ngarokok, waman haulahu jeung kajalma nu aya di sekitar nu ngarokok di sekitarna. Bal inna hurmatahu asyad min hurmatil khamr, bahkan saur mufti Dr. Nasir Farid Wasil, haramna rokok teh lebih haram tibatan khamar, saurna teh gitu. Li'anna al-khamra tadurru bi sahibiha faqat, sebab ari khamr mang ngabahayakeun nu nginumna hungkul, teu ngabahayakeun nu aya di sekitarna. Amma tadkhin fa innahu yadurru bil mudakhin, adapun ngarokok fa innahu yadurru bil mudakhin, ngabahayakeun nusuk ngarokokna, nusuk nyanuna, wa man haulahu jeung anu aya di sekitar manehna. Wa hadza sabitun ilmiyan, dan ini adalah fakta secara ilmiah anu kapenak di lapangan seperti itu, ya. Ya gitu deh Syekh Al-Azhar nu sebelumna Jadul Haq, Ali Jadul Haq anjeunna ngajelaskeun, inna syurbat dukhan wa in ikhtalafat anwa'uhu wa turuq istimalihi yulhiqu bil insani dararan balighan. Jadi merokok dengan berbagai jenis merekna, ya, jeung bagaimanapun cara menggunakanana bakal nimbulkeun penyakit anu besar, anu lain saeutik, lain saalit ka jalma, ka manusia. In ajilan aw ajilan, baik eta mah penyakit dirasakeun dengan segera atanapi penyakitna jangka panjang, ya, baik jangka pendek atanapi jangka panjang. Sok aya pan istilah kieu, urang mah ngarokok teu ngarokok sarua we, ari maot mah bakal paeh cenah kitu, ya, maot mah maot cenah kitu. Heueuh, mendingan maot ku sabab rokok atanapi mendingan maot urang ku sabab ibadah. Ya, mendingan maot ku sabab ibadah daripada urang maot ku sabab akibat tina penyakit rokok. Naon sebabna? Pertanggungjawaban ke di akhirat, di mana urang diperintahkan ku Allah supaya ngajaga awak urang supaya tetap sehat. Hayo ayeuna ku urang dicicil nabung penyakit ti masih kene ngora dan seterusnya, ya, dan seterusnya. Bahkan dina acara muktamar, ya, muktamar alami internasional, sakoma ditulis ku Dr. Muhammad Ali Albar dina halaman ka-4, asdarul ulama, ya, para ulama mengeluarkan fatwa al-mujtami'una fi hadzal muktamar, anu kumpul dina ieu muktamar bil ijma' sepakat tuh fatwa bi tahrim isti'malit tabag, haramna ngagunakeun tembakau, wa zira'atuhu, haramna, ya, bertani tembakau, wal ittijaru bih, sareng ngajual bisnis, ya. Sakali deui urang lain berbicara politiknya, urang lain berbicara ekonomi, kan kadang-kadang mun berbicara politik atuh lamun rokok hukumna haram atuh tutup we pabrikna. Itu bukan ranah kami, itu bukan ranah saya, itu bukan ranah dai, itu adalah ranah pemegang kebijakan. Sakali deui urang lain berbicara politik, tapi berbicara tentang rokok sareng bahayana ka keluarga urang. Kan urang teh hayang ngajaga supaya keluarga urang sehat, ngajaga tina perkara-perkara nu ngabahayakeun. Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, ya, salah seorang mufti umum di Saudi, Allahumma yarhamhu, terus ngantunkeun anjeunna ngajelaskeun ad-dukhanu muharram, rokok teh haram likaunihi khabisan, sebab unsur nu aya dina rokok teh khabis, penyakit, racun, berbahaya jeung sajabana. Wa mustamilan ala adrarin katsirah, bahkan mencakup banyak bahaya.
Allah Subhanahu wa taala innama abaha li'ibadihi at-tayyibat minal mat'im wal masyarib wa ghairiha wa harrama 'alaihimul khaba'is. Sarua dasar pendalilan teh ngambilna surat Al-Maidah ayat 4. Allah ngahalalkeun perkara anu sae, Allah ngaharamkeun perkara-perkara anu ngabahayakeun kana diri urang. Ya, kana diri urang. Yang kedua Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, ya, syurbud dukhan muharram. Ya. Ngarokok itu hukumnya haram. Wa kadzalika syishah. Nya kitu deui shisha. Shisha teh make ieu nya make paralon nya aya orang Arab biasana teh maksud make shisha. Teh lagi sami. Hukumna haram sebab ngabahayakeun oge. Ya termasuk asap rokok elektrik, ya sama itu juga membahayakan. Ya tidak ada istilahnya rokok syar'i ataupun rokok rokok yang menyehatkan, tidak ada. Diganti dengan yang lain sama saja intinya. Lebih kepada dan kalaupun ada, ya buat apa kita merokok? Buat apa kita berasap-asapan gitu kan? Ya lebih baik kita menjaga mulut kita tetap bersih, wangi dan seterusnya. Ya. Apalagi memakai siwak, ya, dan seterusnya. Ya. Dulur sahabat Cahaya FM anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, naon wae cara-cara supaya orang tiasa ngalepaskeun tina kecanduan rokok, ya. Tentu berbagai pihak, ya, semua pihak harus ikut serta dina berupaya supaya orang meninggalkan rokok, ya, termasuk ya pihak pemerintah untuk berusaha mengkaji kebijakan-kebijakan yang terkait dengan rokok, ya, begitu pula perusahaan-perusahaan dan seterusnya. Cuman untuk secara pribadi, ya, lamun aya misalnya nu hayang berhenti tina ngarokok, maka tahapan-tahapanana boleh kita share, ya. Tips-tipsnya diantaranya adalah ngadoa ke Allah. Ya, pertama kali adalah doa, minta ke Allah, sebab urang teh lemah, kadang-kadang lemah hese gitu ninggalkeun rokok teh kitu nya, hese pisan. Nah, mudah-mudahan kita diberikan kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala, diberikan taufik bisa ngelepaskeun tina rokok. Nu kaduana memahami, mempelajari tentang bahayana rokok. Ya, orang kadang-kadang teu bisa ninggalkeun ku sabab can apal bahayana, can karasakeun bahayana. Tapi lamun orang baca kemudian ningali di rumah sakit, ya, jalma-jalma nu kekenaan penyakit akibat tina ngarokok, orang akan sadar dirinya jeung berusaha untuk ninggalkeun. Nu kaopatna, ya, nu katiluna, ya, harus punya tekad nu kuat, ya, tekad nu kuat. Nu biasana nyanu ngarokok sapoe sabungkus, ya, bikin rencana untuk mulai meninggalkan sedikit demi sedikit, ya, mun bisa sekaligus berhenti. Kalaupun tidak bisa maka bertahap. Kumaha tahapanana? Ya, tadina sabungkus jadikan setengah bungkus, tadina setengah bungkus jadikan saparapat bungkus, tadina saparapat bungkus cukupnya sabatang 2 batang, tadina 2 batang sabatang ganti ku permen, ya, ganti ke permen. Dan kami bisa ngelepaskan, alhamdulillah. Berikutnya nyaita cari teman-teman anu baik, teman-teman anu soleh, anu bertakwa, anu tara ngarokok oge, ya. Nu berikutnya nyaita memperbanyak makan buah-buahan, ya, jadi ganti, ya, nu kebiasaan ngerokok ganti dengan makan buah-buahan, ya, hal-hal anu sebagai sifatnya pengganti. Al-iksar min tanawulil ma, seueurkeun nginum, ya, nginum cai, supaya orang bisa ngaleungitkeun pengaruh nikotin anu aya dina awak urang. At-takhfif min tanawulis syai wal qahwah, ngurangan nginum teh jeung kopi, dikurangan. Terus ngabiasakan olahraga, ya, istikhdamu ba'dil adwiya al-muhaddi'ah, ya, boleh ngagunakeun arahan dari dokter, obat ataupun apa supaya menghilangkan racun nikotin. Tanawulu kubin minal lemon au bertukar yaumian, biasakan meminum lemon atau napi jeruk, ya, air jeruk perasan supaya ngurangan dina kecanduan dina rokok. Dupina eta
Ya, orang mudah-mudahan berusaha ya belajar supaya orang bisa menjauhi bahaya rokok, supaya keluarga orang karaksa ya ulah sampai kekenaan tina akibat rokok ya. Demi eta saya disampaikan hatur nuhun kana peratosanana, nyuhunkeun diapunten bilih ieu bahasan tidak berkenan, mudah-mudahan menjadi bagian dari sharing ya walaupun mungkin ada yang berbeda pendapat, ya itu tidak jadi masalah ya. Nganamin lagi orang mengkaji mana yang lebih baik untuk kita. Tentu itu yang harus kita, jika itu berbahaya harus kita tinggalkan. Hatur nuhun ku abdi diserahkan deui ka pembawa acara Kang Tegar. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, syukron, jazakumullah khairan. Hatur nuhun kepada guru notos nyampaikan ilmuna Padaran Pendidikan Keluarga anu judulna teh perkara-perkara anu ngarusak rumah tangga. Nyata aya 3 poin. Anu pertama anu kahiji teh ninggalkeun salat, nu kadua tabaruj, nu katilu bahaya rokok. Sobat Iman, urang jedah lah. Mangga Sobat Iman hoyong naros tiasa nyampaikan pataraosanana dina SMS atau napi di WhatsAppna di nomor 08 hiji genep 228804. Sakali deui kangge Sobat Iman sumangga hoyong naros tiasa nyampaikan pataraosanana dina SMS atau napi di WhatsAppna di nomor 08 hiji genep 228804. Sareng tiasa di layanan teleponan di 0811 11 77 035. Tangtosna tetep di 105.3 Cahaya FM. Bagi para pendengar yang ingin menyampaikan masukannya, dapat mengirimkan pesan SMS atau WA ke nomor 081 622 89044. Sahabat iman, sahabat kehidupan, mari berpartisipasi dalam kebaikan. Infakkan rezeki terbaik Anda untuk membantu operasional Radio Cahaya 105,3 FM melalui Bank Syariah Indonesia dengan nomor rekening 7180676688. Sekali lagi 7180676688 atas nama Radio Cahaya FM. Konfirmasi transfer ke nomor 0852 1719 2436. Sekali lagi 0852 1719 2436. Di antara pintu-pintu kebaikan yang agung yang sangat dianjurkan oleh syariat kita adalah sedekah. Alhamdulillah, kami dari Radio Cahaya FM 105.3 Sukabumi mengucapkan banyak terima kasih kepada sahabat iman yang telah menginfakkan rezeki terbaiknya untuk biaya operasional Radio Cahaya FM. Semoga Allah senantiasa membalas kebaikan sahabat iman semua. Syukron jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. 105,3 Cahaya FM. Cahaya iman, cahaya kehidupan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nabina keluarga mergiogikan ilmu. Jalaran kitu kanggo sobat iman Cahaya FM, hayu urang gagapkeun sareng ilubiung program pangaosan Cahaya Siang. Insyaallah baris diaping Ustaz Salman Al-Fars LC MPD hafizahullahu taala dina Padaran Pendidikan Keluarga. Di mana nabina keluarga sakumaha dijelaskeun dina Al-Qur'an tujuan menikah supados urang kenging kabagjaan, kenging ketentraman,
kenging rasa cinta. Unggal dinten Salasa ngawitan tabuh hiji dugi ka tabuh 2 siang. Sobat Iman oge tiasa ngajengkeun patarosanana dina SMS atanapi WhatsApp ka nomor 0816228904 atanapi nganggo teleponna ka nomor 0811117705. Acara ieu mung aya di 105.3 Cahaya FM, Cahaya Iman, Cahaya Kahirupan. Anda tengah mendengarkan 105.3 FM, Cahaya Iman, Cahaya Kehidupan. Sarat 105.3 Cahaya FM, Cahaya Iman, Cahaya Kahirupan. Alhamdulillah sahabat iman, udah urang sadayana atos ngupingkeun pengawasan cahaya siang ieu dina pedaran pendidikan keluarga dina pembahasan pelanggaran anu ngarusak rumah tangga. Nyata tadi terus disampaikan ayat 3 poin ninggalkeun salat tabarut sareng bahayana rokok. Anu diaping ku Ustaz Salman Al-Faris LC MPD Hafizahullah taala. Ustaz lebet ka sesi tanya jawab aya petarosan anu lebet ka ieu Radio Cahaya FM ti hamba Allah di nomor 088genep577 sekian. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamba Allah izin aras Ustaz. Mangga. Upami ayeuna mah seueur macam-macam rokok. Aya nu bentuk elektronik sareng sajabana. Eta kumahanya Ustaz hukumna sami teu? Iya, rokok elektrik pengintinya. Oh, nama saya Ustaz. Macam-macam nak. Iya. Pame ditingali, tapi disebut dengan pape-nya. Pape, vapor, rokok elektrik, jeung sajabana. Tentu orang kedah mengkaji heula naon kandungan nu aya dina pape nya kitu di rokok elektrik ya. Pami orang ningali kana sejarah rokok elektrik teh pertama kali dipatenkeun oleh apoteker asalna Tiongkok Hanlik tahun 2003 tuluy dipasarkeun di Tiongkok dina tahun 2004 ya. Dina rokok elektrik aya larutan cair anu bisa diisi ulang, termasuk diantaranya di dalam nanti aya nikotin, aya propilen glikol, aya gliserin, jeung aya oge perasa. Tuluy ieu dipanaskeun kemudian muncul uap atau napi disebut sebagai asap. Nah, sebagian perusahaan menjual cairan perasa tertentu, di antaranya aya nu rasa mentol, aya mint, aya karamel, aya buah-buahan, aya kopi, jeung aya dini coklat. Nah, nikotin, kembali di kena nikotin. Nah, kusabab dina rokok elektrik eta mengandung cairan, memang sebenarnya intinya sama-sama. Jadi rokok biasa, tembakau, aya oge pedah dicairkeun hungkul. Ya. Nikotin merupakan zat anu aya dina daun tembakau. Nah, nikotin ini berfungsi sebagai obat perangsang dan memberikan efek candu. Maka nu ngarokok maka sulit ninggalkeun rokok. Ayeuna rokok biasa ninggalkeun karena rokok elektrik ya sama aja. Ya. Jadi sebenarnya eta haseup nu kaluar dina rokok elektrik oge sami dibakar. Ya dibakar, disedot jeung sajabana. Bahkan Center for Disease Control and Prevention melaporkan beberapa kasus keracunan nikotin akibat penggunaan rokok elektrik tuh, yang salah satunya menyebabkan kematian. Nah, itu unsur nikotin. Anu kedua, propilen glikol. Ieu sami deh, cairan senyawa organik, cairan kimia. Teu bau jeung teu berwarna. Ya. Dan obat-obatan Amerika Serikat telah menyatakan bahwa senyawa propilen glikol teh aman namun digunakan kadar rendah. Ini menjelaskan tentang masing-masingnya, masing-masing bahan kimiana. Gliserin. Nah, gliserin pun sama, cairan kental, tidak berbau dan tidak berwarna,
ini pun sudah dinyatakan oleh WHO. Ya, WHO itu berarti lain abal-abal, lain ecek-eceknya, sudah internasional, mendunia gitu kan. WHO, Badan Kesehatan Dunia, ya, menjelaskan bahwa agar produsen rokok elektrik tidak menganjurkan, ya, bahwa produknya sebagai alat bantu berhenti merokok. Jadi walaupun perusahaannya menjelaskan bahwa ada nih, ya, alat untuk berhenti ngerokok. Nah, menurut WHO itu tuh bukan membantu berhenti sebenarnya, tapi berganti, ya, berganti rokok sebenarnya, bukan untuk berhenti, tapi berganti yang tadinya suka merokok biasa menjadi tidak, sama aja intinya. Bahkan di banyak negara sudah melarang konsumsi rokok elektrik ini, seperti Australia, Kanada, Brazil. Nah, tentu mereka pun lain asal-asalannya membuat aturan larangan, tetapi benar-benar sudah diadakan kajian-kajian, rapat-rapat internal, ya. Bahkan di negara-negara Teluk Arab, mereka pun sepakat, ya. Konferensi Kementerian Kesehatan negara-negara anggota itu pun menganjurkan agar meninggalkan. Nah, kumaha dina kaitanna dina Islam, ya. Islam mengajarkan orang sebuah prinsip. Naon prinsip teh? Menyamakan yang sama dan membedakan yang beda. Ya, jadi aya anu memang bisa disaruakeun, aya anu memang bisa dibedakeun. Nah, jadi dijelaskan la yajma' baina mutafarriq wa la yufarriq baina mujtami'. Teu meunang nyaruakeun perkara nu beda jeung teu meunang ngabedakeun dua perkara nu sarua. Tah di rokok teh jeung rokok elektrik teh sarua eta teh keneh 11 12. Ya. 11 12 itu teh teu beda. Ya. Jadi rokok elektrik tidak jauh lebih aman, tidak jauh beda dibandingkan jeung rokok konvensional tembakau. Menunjukkan tidak ada perbedaan gitu, ya. Tidak ada perbedaan. Nah, ini jadi alasan lembaga fatwa, di antaranya fatwa Islam, melarang menggunakan rokok elektrik. Dina fatwa Islam menyatakan hukum rokok elektrik. Wa amma min haitsul hukmi syar'i fa inna wujudan nikotin fiha dalilun ala annahu la farqa bainaha wa bainas sijarah al-'adiyah al-haqiqah. Maka adapun dari sisi hukum syar'i, keberadaan nikotin nu aya dina rokok elektrik eta menjadi bukti dalil bahwa teu aya bentenna dina sisi hukum antara rokok nu biasa jeung rokok elektrik. Wala farqa bainaha wa baina alaqatil nikotin. Jadi teu aya bentenna kitu saurna teh. Ya. Tayir dijelaskan fatwa Islam nomor 170.999. Apabila orang ditarikkan hadis Nabi SAW, innallaha harrama syai'an harrama tsamanah. Lawan Allah geus ngaharamkeun hiji perkara, maka jual belinya pun disebarkeun oge hukumna haram. Kitu panginten penjelasanana. Hatur nuhun. Mangga. Masyaallah terkenal kajawabanna mugia tiasa dipahami. Lebet ka patarosan nu lebet tos ka radio ya. Nuhun. Di SMS di nomor 0823 1080 sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naon anu didugikeun ku Ustad eta leres pisan. Namun anu janten masalahna dina perkawis rokok ieu, kunaon umaro sareng ulama henteu bertindak tegas kanggo nutup pabrik rokokna upami tos jelas eta rokok teh langkung ageng madaratna pa Allah. Ya. Kunaon maka tidak bertindak tegas sebab banyak pertimbangan. Ya, banyak pertimbangan baik dari sisi ekonomi dan lain sebagainya. Kalau kita membaca informasi yang lainnya bahwa rokok itu pemasok keuangan terbesar juga di negara Indonesia dan membuka lapangan pekerjaan untuk para petani di sebagian wilayah, dan itu mungkin yang menyebabkan kenapa pemerintah tidak bisa untuk bersikap tegas terhadap rokok. Ya, sekali deui ieu mah kan masalah politik, jadi abdi tawakuf ya, tidak terlalu dalam pembahasan anak. Yang jelas ya husnudzon abdi yaitu banyak pertimbangan
Ya, banyak terlibat karena abdi tidak ikut terlibat di dalam politik. Jadi tak apal kumaha proses kebijakan membuat kebijakan terkait hal eta. Ya kita mah cukup kumaha carana ngajaga diri kita jeung ngajaga keluarga urang we eta heula. Ya, walaupun misalnya sebagian ulama tidak bisa tegas, ya mungkin karena banyak pertimbangan juga. Wallahu taala a'lam. Maka kita hanya fokus kepada untuk keselamatan diri kita dan juga keluarga kita. Adapun untuk pihak pemerintah ataupun pihak ulama, ya mungkin kita hanya bisa memberikan nasihat karena agama itu pada dasarnya adalah nasihat. Ad-dinun nasihah. Agama itu nasihat. Assalamualaikum. Baik. Assalamualaikum. Kan. Nah, sekarang jazakallahu khairan hatur nuhun ka Ustaz natos nyampaikeun jawabanna ti hamba Allah. Nu terakhir Ustaz, nu tadi ka lewat. Enggak. Sareng perkawis bau badan eta sami dikiaskeun sareng bau bawang teh Ustaz anu dilarang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatur nuhun. Iya, mun bau badan itu pun sami. Namun sebabna Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan di antara adab-adab urang arek salat, arek ka masjid, maka pentingna urang bebersih. Ya, di antaranya adalah mandi sareng wudu. Ya, mandi sareng wudu itu dalam rangka membersihkan badan orang. Ya, lamun wudu anggota badan, ya mastaka, panangan sareng sampean, ari mandi mah seluruh tubuh. Maka dina salat Jumat itu dianjurkan mandi, ya, dianjurkan mandi. Bahkan dalam ulama Hanabilah menghukumi bahwa mandi dina Jumat itu hukumnya wajib, termasuk mandi dina Idul Fitri jeung Idul Adha. Sapertos kitu, ya. Karena masjid itu adalah tempat mulia, tempatna orang-orang soleh, tempatna malaikat, maka Nabi pun menganjurkan untuk memakai parfum, pikeun lalaki, pakai minyak sengit, ya supaya untuk membuat nyaman jamaah anu salat. Kitu panginten uleranana hatur nuhun. Masyaallah haturna Ustaz jazakumullah khairan ka Ustaz atas ngajawab pertanyaan nu lebat ka IRDC FM. Seperti man, alhamdulillah kumargi waktu anu ngabatasan urang sadayana sapertosna sim kuring sareng Ustaz bade undur diri ti program Cahaya Siang ieu ngeunaan pendidikan keluarga anu judulna teh perkara-perkara nu ngarusak rumah tangga nyaeta nu tadi nu pertama teh ninggalkeun salat, nu kadua tabarruj, anu katilu eta bahayana rokok. Seperti man memang anu misalkan anu teu sempet naros tiasa nyampaikeun patarosanana ka ieu Radio FM ngeunaan pendidikan keluarga anu sanesna oge ka nomor 081622289804 dina SMS WhatsAppna anu mungkin bade ditanyakeun di sesi anu sanes. Seperti man akhirna abdi Kang Tegar sareng Ustaz Salman Al-Farsi LC hafizahullah taala sareng oge kru Radio FM anu nugas undur diri ti sobat iman sadayana. Hapunten bilih aya kakirangan sareng kalepatanana urang nutup pangaosan ieu ku doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi para pendengar yang ingin menyampaikan masukannya, dapat mengirimkan pesan SMS atau WA ke nomor 0816228904.